Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwatu iman rahimakumullah, masih dina ayat ke-22 surah Al-Baqarah. Allah Subhanahu wa taala saparantosna nerangkeun alladzi ja'ala lakumul arda firasyan. Allah anu tos ngajadikeun keur anjeun bumi sebagai hamparan, was samaa binaan anu kadua jeung Allah ngajadikeun pikeun anjeun oge langit teh jadi hateup, jadi atap bahasa Indonesia nama. Nah, kalimat nganggo waw atop berarti itu masih sama pembahasanana. Kahiji alladzi ja'ala lakumul arda firasan wa jeung ja'ala lakumus samaa binaan gitu, dan menjadikan juga bagi kalian itu langit sebagai hateup, atapna. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, salah sawios nikmat anu paling ageung kanggo urang sadayana salangkung ti penciptaan urang sadayana oge nyaeta penciptaan langit sareng bumi. Dugikeun ka ikhwatu iman rahimakumullah diuningakeun naha penciptaan langit jeung bumi jeung penciptaan anjeun mana anu leuwih besar. Nah, ternyata ada sesuatu yang lebih besar tentang penciptaan langit ketimbang penciptaan manusia. Bahkan dalam banyak ayat pun juga Allah menjadikan langit dan bumi itu sebagai tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala bagi manusia. Tujuannya apa? Supaya manusia mengenal siapa Tuhannya. Ketika manusia mau beribadah itu dia mengenal siapa Tuhannya. Kalau dia sudah mengenal siapa Tuhannya, maka beribadahnya pun akan benar dan juga dengan cara yang benar. Ketika manusia tidak mengenal Tuhannya, maka Tuhan itu justru akan disangka oleh manusia sebagai sesuatu yang justru tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala itu sendiri. Maka tidak aneh ada yang menyembah pada matahari, ada yang memberikan sesaji hajatan laut, ada yang memberikan saji kepada gunung, meminta hujan dan sebagainya, karena memang tidak mengenalnya manusia kepada Tuhannya, kepada penciptanya yaitu Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua juga, kalau misalnya dikatakan Allah yang menciptakan langit, nah berarti ini secara tidak langsung mempertanyakan bagi mereka yang menganggap ada Tuhan selain Allah itu, apakah mereka bisa menciptakan langit atau minimal membantu ketika penciptaan langit. Kan sampai manehna aya di langit baheula geus aya, kumaha rek bantuan istilah. Kalau misalnya dianggap Tuhan itu Nabi Isa, kan baheula teh sanana Nabi Isa aya nu sejen. Kamana Nabi Isa? Di mana Nabi Isa? Kalau misalnya dikatakan Tuhan itu berhala, kan sebelum batu ada itu ada justru bebatuan-bebatuan yang lebih besar. Kenapa mereka tidak menjadikan itu? Nah, ini secara tidak langsung memberikan pengertian bahwa yang menciptakan langit dan bumi itulah yang disebut dan layak disebut sebagai Rabb. Nah, di antara kekuasaannya itu adalah menciptakan langit. Nah, langit itu banyak ayat tentang penciptaan langit, bahkan tentang prosesnya juga dalam surah An-Nur itu Allah Subhanahu wa taala mengatakan awalam yarau ladzina kafaru annas samawati wal ardu kanata ratqan fafataqnahuma. Apakah orang-orang kafir tidak memperhatikan bahwa langit dan bumi itu dulu tuh bersatu padu, kemudian kami pisahkan. Baheula teh ngahiji tuluy ku kami pisahkan. Cing aya nu ngahiji sarua beda. Nu ngahiji nu ngahiji sabe beda. Sami namun suami istri ngahiji dan rumah tangga sami beda. Asal pokoknya beda. Asal pokoknya itu beda.
matak disebutkan ngahiji oge. Kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala papataknahuma dipisahkeun. Jadi asalna misa sama hiji. Asalna misa sama hiji teh. Misa terus dijikeun terus dipisahkeun gitu. Itu kalimat dari rokon itu menempel menyatu itu asal pokoknya berbeda, kemudian disatukan, dan ketika disatukan oleh Allah Subhanahu wa taala maka dipisahkanlah, terjadilah langit dan bumi. Langit dan bumi. Nah, banyak teori-teori ketika ilmu pengetahuan yang menerangkan tentang bagaimana langit dan bumi itu tercipta. Salah satunya yaitu teori Big Bang, teori ledakan besar. Karena pada asal pokoknya langit dan bumi itu menyatu, kemudian terjadi ledakan besar sehingga terpisahlah. Tapi ini ilmu pengetahuan yang sifatnya itu empiris. Jadi berdasarkan apa yang ketemu, kemudian juga tidak menutup kemungkinan suatu waktu berubah berdasarkan ilmu pengetahuan yang ditemukan kembali. Tapi Allah Subhanahu wa taala jauh-jauh hari pada Nabi Muhammad 15 abad ke belakang sudah menerangkan bahwa langit dan bumi itu asal pokoknya bersatu padu, kemudian kami pisahkan. Tak lamun anu aya di langit jeung anu aya di bumi kan misaheuna teh ngeunaheun hirup teh. Lamun misalna langit jeung bumi, nu aya di langit jeung anu aya di bumi ngahiji kumaha teh? Kabayangna. Lamun di luhurnya aya oksigen, aya nitrogen, atmosfer dengan segala isinya. Aya naon? Terjadi awan, terjadi kilat, guntur, angin dan sebagainya. Nah hiji dihandap jeung bumi kumaha nikmatna. Bet lamun hiji waktu angin turun ka handap ge geuningan kuat ngaruksak sagala. Angin topan, tapi ku Allah Subhanahu wa taala ditaikeun hateupna teh nepikeun ka angin teh bertiup di atas dengan massa yang berbeda. Ketika massanya itu lebih ringan, dia naik ke atas dan bisa menerbangkan dan menjaga awan-awan yang besarnya itu seperti gunung-gunung es. Temurag dikersakeun muragna ge ku angin nepikeun ka dihancurkeun, bubuk nepikeun ka ngecelakan jadi cai hujan. Nah, ikhwati rahimakumullah, kenapa dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan langit itu sebagai atap? Nah, berarti Allah Subhanahu wa taala memiliki kekuasaan untuk memberikan fungsi, bahwa di antara fungsi langit itu menjadi binaan, jadi hateup. Ai hateup fungsina kunaon? Nyohan, berarti nyohan teh ngalindungan diri tina panas. Lamun misalnya langit ku Allah Subhanahu wa taala dijadikan sebagai atap, yang fungsi atap itu melindungi manusia, berarti di luar bumi itu ada sesuatu, bahkan banyak perkara anu bisa ngaruksak ka manusia. Salah satu yang paling sederhana, ketika tidak ada langit atau lapisan ozon di langit itu bocor, maka yang terjadi adalah perusakan terhadap kulit-kulit manusia. Minimal teteh sinar ultraviolet jeung sajabina. Tapi kubu langit eta cahaya matahari nu sifatna monokrom teh satu warna lurus, kemudian dipecahkan nepikeun ka katingali ku urang sadayana warna teh geuningan beda-beda. Padahal dalam satu warna yang dipancarkan oleh matahari itu minimal ada 7 disebut barudak magic kuhin biniu teh. Tapi katari mah gara-gara ku langit caang siga urang sadayana keenteupan. Malah nikmatna ku lapisan langit urang moyan teh jadi gizi nu mangandung vitamin D, ngangkat ngaruksak ngangkat anu ngaruksak tina bakteri-bakteri, tina virus nalika dipoyankeun kamari usum pandeminya berjemur. Bayangkan iwati marahmakumullah, kalau misalnya tidak ada langit sok weh siga sinar laser langsung kaduruk jam.
lamun ti kitu iwatu imar rahimakumullah tah ku langit eta urang sadayana diberikan pemandangan yang begitu agung, begitu dahsyat, nepikeun ka urang sadayana kudu ngarasa yen lamun nalika ningali ka langit teh leutik urang teh Allah Subhanahu wa taala menyiptakeun anu maha dahsyat sapertos langit kacidak badagna. Padahal nu katingali dina langit bumi itu adalah satu bagian kecil dari langit-langit yang telah Allah ciptakan. Dugikeun ka was-samaa banainaha bi aidi wa inna lamusiun. Dan sesungguhnya langit itu kami dirikan dengan kekuasaan, dengan tangan-tangan kami, dan kami luaskan langit tersebut. Dugikeun ka lahir teori relativitas jeung Albert Einstein bahwa langit itu terus mengembang dan semakin membanyak. Siga balon aya gambaran barudak mimiti mah teu katingali gambarna da leutik ditiup ngagedean nepikeun katingali oh ieu gambar Mickey Mouse. Langit pun sama demikian mengembang terus bukan. Nah ihwatu iman rahimakumullah. Bahkan uniknya lagi Allah Subhanahu wa taala setelah menciptakan langit dengan berbagai fungsi yang manfaat, sakharalakum ma fis samawati wal ardh. Allah yang menundukkannya ada di langit dan di bumi itu bagi manusia. Napikeun kapuntennya manusia ulin di langit, naik kapal kaditu kadieu, bisa hiber leuwih luhur tibatan manuk. Napi oge aya pesawat ulang alik keluar tina atmosfer bumi. Manusia itu oleh Allah Subhanahu wa taala justru dibukakan kuasanya sedikit bisa naik ke langit itu. Harusnya manusia sangat takjub, harusnya manusia bertadabbur bahwa ini ada yang menciptakan. Nah, maka iwati marimakumullah teu aneh mun Allah Subhanahu wa taala nitah ka urang ibadah. Da kanikmatan hirupna oge di dunia jeung di langit teh nepikeun ka kacida gedena dipenta urangan ukur ibadah rek teu disebut layak kumaha kaayaan fasilitas anu sagala naeunah dipentakeun ibadah ieu teu daek wae leuwih-leuwih anu cilaka mah engke diharap ku Allah diugakeun sagalana diangkat langitna nyumbahna kanu sejen. Nah, iya, maka perbuatan musyrik itu adalah sesuatu yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala karena tadi menghinakan realitas Allah Subhanahu wa taala sebagai zat yang menciptakan langit dan bumi. Insyaallah kita orang lanjutkeun deui dan tahu salah satu fungsi langitnya itu adalah anzala minas samai ma'an, menurunkan hujan yang menjadi rezeki bagi manusia untuk dimakan. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.